Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Fausini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim ya fatahu ya alim ya fatahu lisani wa qalbi. Allahumma alimna ilman nafa'a bi umraka wa nawaya ba'da hubbika fahma. Na'lamu bika ya tamadu jika ya rahmur rahimin. Allahumma sallallahu alaihi wa sallam nabiyyil wa sallam wa sallam wa sallam wa sallam. Alhamdulillah para sepuh di sadayana ayeuna wengi ka-15 di tempat. Ini kalau tadi permintaan litia, neraskeun ancakan kemari, bade ngabahas tentang maksiat katuangan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minha sarang eta tetep dina sapalihna maksiat patuangan aklu riba ari nuang hasil tina riba. Mung kaseseuran di urang mah nya anu dimaksud riba di dieu mah kulu qardin gitu. Jalabal manfaat, jajalibul manfaat. Setiap pinjam meminjam yang dikembalikan dengan tambahan yang berupa manfaat. Manfaat nama baik itu manfaat berupa harta ataupun manfaat berupa non harta. Contoh sekedik, aya jalmi itu sumping ka urang, cik nambut eta lah. Nambut pacul cenah. Kaleresan urang teh nuju meureunana nuju cuci mobil atuh cuci motor. Kayak cenah urang canakeula atuh paculna ngan dieu pangruskeun gitu. Nyuci mobilna tah eta meminjamkan sesuatu dengan tambahan manfaat eta ge terus sebab kana riba. Sok lah cenah nambut ieu iya, nambut artos dan naon. Sok lah ditambutkeun ku abdi ngan eta pamencetakeun heula eta nilai-nilai riba seperti kitu. Tah aya nu janten masalah gitu di urang. Kumaha kan urang mah pinjam meminjam di bank baik itu konvensional atau napi bank syariah gitu. Tah eta teh upami ningal tina ayat Quran dina surat Al-Baqarah terakhir. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idza tadayantum bidainin faktubu. Eta perintah Allah langsung ya bahwa di mana-mana aranjeun berinteraksi, bertransaksi pinjam meminjam, faktubu maka wajib ditulis. Tah dina palihan ayat faktubu wajib ditulis. Dina hartos setiap pinjam meminjam teh kedah eta teh syarat salah sawia syarat teh kedah tertulis. Tah sedengkeun ayeuna alat-alat tulis benten sareng kapungkur nya. Ayeuna mah kan bukan hanya sekedar hand copy gitu nya anu aya kertas dan pena. Tapi ayeuna mah kan ditambih deui untuk keamanan data
disimpan melalui komputer, disimpan karena database. Kadang ayah nama terus namanya sistemnya sistem online terus kali itu terus ngelingka seluruh bank-bank gitu. Anu sanesna tatras si komputerna kan peryogi non listrik terus peryogi ruangan terus peryogi jalmi-jalmi anu nyatetna terus maintenance dan lain sebagainya eta teh seueur biaya-biaya itu tah eta di mana biaya-biaya nu sapertos kitu. Nah biaya-biaya nu sapertos tadi teh pak tubuh bidainin teh maka kadah ditulis kita eta teh itu sapalih nama dibebankan kepada yang meminjamkan gitu sehingga ayah kan bahasana nu kadah dileresken teh bahasana rada kirang tepat upami nyebar bunga teh tapi nyebar teh anu lebih tepat mah naon miringan gitu naon namina teh udunan kanggo biaya pemeliharaan anu nembe teh eta palalangkungna upami niatna kan sapertos kitu mah teh eta mah naon namina teh insya Allah gitu telepet karena anu tadi teh riba-riba teh kan tadi teh nya ayat nama imah dalilna dalil Qurannya idza tadayantum bidayin faktubu maka tulislah kita sehingga kadang kurangnya nambut ka bank terus aya biaya tambihan nu asalna urang teh nambut 10.000 kedah mayar jeung 12.000 tah nu 2.000na urang kudunan kanggo nu tadi teh nya pemeliharaan supados non proses pak tubuh nate tercatat tertulis nate karena membutuhkan biaya ternyata diberikan kesaportasi itu mungkin ke pendapat-pendapat anu ulama-ulama apik mah atau sweta mah daripada non minate non istilah teh ngambil nate karena kehati-hatiannya warok atos teh masar atos teh atos non istilah teh berurusan sarang pinjam meminjam anu di masa dina anu teu acan kantenan gitu teu acan kantenan dina palihan halal sareng haramna kan eta masih kena ikhtilafnya teh eta teh nyarios kitu teh sanes asal-asalan naonna mina teh majelis ulama Indonesia sapertos kitu majelis ulama di Mesir oke sami fatwana sapertos kitu majelis-majelis ulama di negara-negara anu mayoritas Islam oke kaseuseuran mayoritas sapertos kitu gitu kan kaseuseuran lagi kitu jak kanggo jalmi-jalmi nu apik mah atos we anu penting mah daripada rariweuh kitu mah meuning nu sanesna aya sapertos kitu nya tapi kan alhamdulillah di urang mah aya anu namina teh bank syariah tah eta mah nya leuheung bahasa teh nya leuheung walaupun upami dina tinggal dina praktek mah kitu teu sepenuhnya murni kitu dina palihan secara islami nya dina bab kordun kiram kana itu tah eta panginten naon tah kumaha upami teh mah aya ieu mah sekedar contoh we urang nya nambuat artos teh urang teh gaduh urangnya sertifikat tanah atau napi mungkin mobil tah eta teh upami urang hayang aman leres-leres murni aman tah aya nu namina teh istilahna teh baitul uhdah naon aya baitul uhdah teh baitul uhdah teh kieu contohnya abdi gaduh motor contohna teh tapi abdi teh proyogi naon namina teh artos 5 juta contohna teh motor abdi teh kitu diical kasih jaet-jaet ya abdi gaduh motor diical itunya 5 juta ngan engke ulah diical ka sasaha deui ka abdi aya rigi bade di peser deui tah embe we di transaksi jual beli tah ku si Jayet motor urang dimanfaatkeun dianggo ngegrab naon tanu karit eta sah gitu. Aya di urang mah seuseuna teh istilahna teh naon namina teh gade da ari gade mah teu kenging urang ngagadekeun mobil kitu kasih Jayet heuh ku si Jayet mobil eta dianggo dimanfaatkeun eta teu kenging dina palihan gade naon istilah gade mah teu kenging dimanfaatkeun gitu kan upami urang hayang ngamanfaatkeun tadi teh bae ulah dah gitu
ieu na teh naon praktekna teh mung gitu. Keukeuh nya eta mah kadah dibahas rada nyalse tentang naon bab muamalah gitu. Supados naon supados terbebas dina nilai-nilai ribawi, nilai-nilai riba. Ternyata sakitu panggilannya biasa ditugikeun, mudah-mudahan aya manfaatna kanggo urang sadayana. Sakumaha biasa urang tutup ku doa, mudah-mudahan naon wae anu janten cita-cita harapan sareng doa-doa urang nu sarai mangga Allah anu tiasa munjang ngabantos kana kabagjaan kasalametan dunya akhirat sing dihasilkeun sing dilancarkeun anu kaduh kabingung kasesah kararapat mudah-mudahan digentosan sabingahan ka terlebaan anu nuju teu damang lahir lan batinna mudah-mudahan sing engal-engal didamangkeun deui anu parang tos mayuhan urang sadayana sepuh-sepuh urang wargi-wargi urang guru-guru urang ikhwanalladzina sabaquna bil iman mudah-mudahan aranyana di alam kubur nasing ditambih-tambih rahmat mahfir al subhanahu wa ta'ala oke teu hilap ka doa ka putra putu turunan urang mudah-mudahan dijanjikeun jalmi-jalmi anu saleh saleha ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati nabiy muslimin rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Jabatan lil khairat wa dafi'atan lis sayiat naqra'ul Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya kana budaya kana sunnah. Akhir wa kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.